Limpasna Walungan Citarum anu ngeumang ratus-ratus imah warga turta akses jalan di tilu kecamatan di Kabupaten Bandung nyaeta Bale Endah, dari kolot turta Bojong Soang, kiwari mimiti saat. Samalah warga ngemanfaatkeun eta kaayaan pikeun meresihan letak anu kabawa caah di buruan imahna katut jalan di sabuderenana. Caah Saban Usung Ngiji ngeemang ratus-ratus imah warga katut akses jalan di tilu kecamatan nyaeta Bale Endah, Dayeuh Kolot Turta Bojong Soang Kabupaten Bandung. Kiwari caah di eta lelewak mimiti saat. Tapi ka kiwari cai anu ngeem paiman warga ukur 20 tepi ka 30 senti. Kayaan sarupa kitu teh dimangpaatkeun warga pikeun meresihan jalan turta buruan imahna tina letak anu kabawa caah. Sanajan caah mimiti saat, warga masih ngerasa lewang, inggis caah ngeum deui paimahanana lantaran hujan di wewengkon Bandung Tebeh Kidul masih ngecerak. Lagi beres-beres. Surutnya dari jam berapa ini? Dari subuh. Di subuh. Ibu khawatir nggak banjir terjadi lagi, Bu? Kan khawatir lagi, repot. Khawatir. Ibu harapan buat kedepannya gimana, Bu? Kedepannya nggak mau nggak banjir. Dari jam 5 habis subuh lah. Bapak sekarang lagi bersih-bersih nih, Pak? Lagi bersih-bersih. Bapak khawatir nggak banjir datang lagi, Pak? Khawatir. Soalnya sekarang musim hujan. Nggak ngungsi, Bapak? Nggak. Semua pada ada di atas. Warga diperdih sangkan salawasna waspada upama hujan ngecerak di eta lelewok, dumeh remen ngabalukarkeun Walungan Citarum limpas deui tepi ka ngeumpa imahan warga jeung akses jalan. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.